Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh ka Nyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Iblis Jatuk Rawarontek. Ayeuna bagian anu ka-40 genep nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Acek Lasmi Indri di Palihan Bandung. Kangge Acek Lasmi ngahaturkeun rewu nuhun laksaketi kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Ayeuna mah pamiarsa dongeng Iblis Jatuk Rawarontek ieu teh selang-seling sareng dongeng muja ka iblis gitu. Margi ieu naskahna masih dina tahap diropea ya. Jadi selang-seling sadinten Iblis Jatuk Rawarontek, sadintena deui muja ka iblis, kitu sareng kitu salajengna. Insyaallah doakeun we supados lancar sadayana taya halangan harungan. Doakeun Cece Lasmi Indri anu ngarangna. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Iblis Jatuk Rawarontek jilid kadua bagian anu ka-40 genepna. Kumaha salajengna sor cikopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan tumpak dung dung gas. Jadi patilasan Prabu Siliwangi teh ayana di leuweung ngarendong beuneuh nya Ki Jalaksa. Cek Ki Doger tumanya ka Ki Jalaksa. Nya bener pisan Ki Doger. Namung leuweung ngarendong teh di mana? Kuring teu apal. Dalah lancik sapaguron kuring nyikin gin oge akur teu apaleun ting di mana leuweung harendong. Ngancek guru teh nganukur sakitu cenah patilasan di leuweung harendong bari teu apal di mana ayana. Nya sami we abdi oge teu apal di mana leuweung harendong. Mun apal mah diwartosan ku abdi Ki Jalaksa. Nya hanjakalna teh batu giok aya anu ngiwat. Padahal dina eta batu giok teh aya pituduh pikeun nuju ka patilasan. Lamun geus kieu mah abdi oge jadi bingung rek tatanya ka saha deui da ngukur batu giok anu nuduhkeun jalan nuju ka patilasanana. Ki ayeuna mah ku aki urang cobaannya. Dicoba naon Ki? Nya urang cobaan urang etang manawi tina etangan aya bong-bolongan Ki Jalaksa. Cek Ki Doger. Aki tiasa nebak jeung etang gitu Ki.
Ieu mah bebaledogan we, urang nyobaan. Mangga tuh Ki Doger, sok mangga ari tiasa mah. Tiasa mah henteu, mung urang bebaledogan we. Mudah-mudahan aya pituduh. Mangga sok cobian Ki. Ke buhun sakera. Ari buhun teh hitunganana 2 juta. Sedangkeun sakera hitunganana 500. Jadi lamun di jumlah jamble 2 juta jeung 500 jadi 2 juta setengah. Sedangkeun leuweung harendong hitunganana aya dina 315. Maksudna kumaha eta Ki? Sok teraskeun Ki. Tanya Ki Jalaksa panasaran. Ari numutkeun elmu sibolga tapanuli mah leuweung harendong teh ayana di cici naon ieu teh nya Cibaduyut. Kumaha Ki di Cibaduyut? Cek Ki Jalaksa kerung. Nya numutkeun hitungan sibolga tapanuli mah leuweung harendong teh cenah ayana di Cibaduyut. Namun abdi oge teu apal di pelebah mana eta tepatna. Ngan ke ari numutkeun pagon Ki Sunda mah leuweung harendong teh ayana di beh kulon cenah Ki. Di kulon? Nya di kulon. Jadi lamun erek malurubun sakera urang teh lumampana kudu nuju ka kulon. Gitunya. Nah yakin eta teh Ki Doger bener keterangan teh? Nya duka, yakin mah henteu. Pancek kuring oge tadi sakadar bebaledogan ieu mah Ki Jalaksa. Oh. Kitu paguneman antara Ki Doger jeung Ki Jalaksa. Kencangna carita. Poe isukna Andewi jeung Ki Doger nuluykeun di lalampahan pikeun nuju ka Panjalu. Sedangkeun Nyi Gin jeung Ki Jalaksa oge jadi milu alasanana sarua ngarasa tanggung jawab ku leungitna Batu Giok jeung ngarasa tanggung jawab kudu ngaruat buhun sakera. Cag kayaan Andewi sarta kanca-kanca urang tinggalkeun. Ayeuna kocapkeun deui kayaan di Panjalu. Kayaan di Panjalu kiwari beuki kacau. Imah-imah warga pada alancur, seuneu ngabebela di mana-mana. Ditambah haseup bau hangit kebek minuhan tetenjoan di wewengkon Panjalu. Warga pilemburan pating barirat ninggalkeun imah-imah sabab dirasa geus teu aman. Tingkah laku para jawara aliran hideung beuki mohaka jeung mahabuk, ngamuk nguak ngawik ngababi buta ngaruksak imah-imah warga pilemburan. Bener-bener Panjalu ku para jawara dijieun kaburak-barik. Sedangkeun para jawara aliran bodas pada nyebar. Maksudna rek neangan laratan ngeunaan jalak harumpat anu make tergos hideung alias Bajing Sudraji teh. Lamun seug para jawara apaleun yen anu make tergos hideung teh Bajing Sudraji saurang oge moal aya nu wani maluru. Sedengkeun kayaan di alun-alun Panjalu anu asalna asri tur hegar kiwari jadi tepuguh rupa tepuguh tenjauneun. Imah Raden Surya henteu patot jadi sasaran diburak-barik ku para jawara golongan hideung. Kayaan Panjalu jiga kitu nyieun Bajing Sudraji beuki bingung kudu kumaha sikapna. Nai Bubu Jalantik jeung Ki Panca nyarankeun ka Bajing Sudraji sangkan milih ngejat
ngajaga tina huru hara leuwih rongkah. Tapi lamun seug Bajing Sudraji ngejat, tangtu tingkah para jawara kalah beuki sangeunahna samana-mana ngaruksak ngaguna sika ka para warga Pilemburan. Jigana daek teu daek kuring kudu turun pikeun yang hareupan para jawara anu ngaruksak ngagalaksak Pilemburan. Tandas Bajing Sudraji sorot panona seukeut ka arah ngahuruna seuneu. Panglima, lamun Panglima dugi katurun langsung, korban jiwa bakal beuki nambahan Panglima. Lain wungkul jadi keributan, tapi bakal jadi peperangan Panglima. Pengperangan kumaha maksudna Nai Bubu? Cek Bajing Sudraji neuteuk ka Nai Bubu semu kerung. Nya bakal aya peperangan antara turunan Pajajaran sareng para jawara anu ngaranjah pamukiman warga Pilemburan. Cek Nai Bubu. Nu diteangan ku para jawara apanan kuring meureun Nai Bubu. Lamun kuring cicing wae nu aya para jawara ngadon murang maring ka urang Pilemburan anu teu tuha teu dosa. Sabenerna kuring leuwih milih yang hareupan sakabeh jawara angkiran ku sorangan. Tibatan rahayat Panjalu anu jadi korban pameupeus keuyangna para jawara anu teu areling. Cek Bajing Sudraji tandas. Dikitukeun mah Nai Bubu jadi ngahuleng. Dipikir deui memang bener oge caritan Bajing Sudraji. Lamun seug Bajing Sudraji nu kiwari jadi buronan ngadon ngejat, nu aya kalah bakal urang-urang lembur nu jadi sasaran. Duh, ari numutkeun pribados mah. Tibatan ngaladenan para jawara, asa mending langsung maluruh Raden Surya Ki Bajing. Asana eta kaputusan langkung sae numutkeun abdi mah Ki Bajing. Cek Ki Panca negrakeun jalan pikiranana. Tibatan meakeun tanaga tarung jeung jawara anu jumlahna ratusan malahan ribuan. Mending keneh nyalametkeun Raden Surya anu diiwat. Nyaeta di dieu pisan anu nyeun kuring bingung teh Ki. Raden Surya kudu buru-buru disalamatkeun. Tapi di lain hal, wewengkon Panjalu oge katut pangeusina kiwari keur goncang akibat kalakuan para jawara-jawara golongan hideung anu ngagalaksak ngaruksak. Haduh, jadi bingung atuh. Kumaha itu bingung, kumaha ieu bingung. Tungtungna kumaha ieu teh Ki Bajing? Cek Ki Panca marung kawut kebek ku kabingung. Kuring yakin anu ngiwat Raden Surya dinata mah eta jalema anu kungsi ribut jeung kula di alun-alun teh. Cek Bajing Sudraji. Lamun eta jalema anu ngiwatna nya iwal ti Panglima anu tiasa nyang hareupanana sakaligus nyalametkeun Raden Surya Panglima. Cek Nai Bubu. Tapi ku ayeuna kuring milih nembongkeun heula diri ka pihak para jawara. Apanan kuring pisan anu keur diteteanganana oge. Para jawara mending sinak kapusat ti tangah huruf kuring. Tibatan murang maring karahayat anu teu tuah teu dosa. Cek Bajing Sudraji. Kela-kela kinten-kintenna Ki Bajing bakal sanggem yang hareupan para jawara angkiran anu jumlahna ratusan malah dugi karebuan kitu Ki Bajing. Tanya Ki Panca. Duka teuing Ki. Soal sanggem teu sanggem mah eta urusan engke. Anu penting
ayeuna mah alihkeun heula we perhatian para jawara sina moro kuring ulah sina ngaruksak ngabarerang warga Pilemburan. Nya upami kitu maka putusan Ki Bajing teu langkung, kula mah nganukurnya tujuan. Kaki Panca sareng Nai Bubu caricing we heula di dieu nya. Keun kuring sorangan anu ayeuna rek nyanghareupan para jawara tuh tinggal di alun-alun seuneu nepi ka ngalenta-blenta. Cek Bajing Sudraji. Ki Panca jeung Nai Bubu teu bisa majar kumaha deui. Sabab setiap Bajing Sudraji nyieun kaputusan biasana tara lancalinci luncat mulang tara robah. Hampura Nai Bubu Ki Panca daguan ulah waka indit samemeh kula datang. Nya mangga Ki Bajing. Mangga Panglima, mangga. Sanggeus amitan mah Bajing Sudraji corelat hus ngabelesat banding kilat nuju kabeh wetan, norobos kebekna haseup hideung nepi ka cirimna teu katenjo deui. Sedengkeun kaayaan di alun-alun ngamukna para jawara beuki lila teh asa beuki rohaka, asa beuki di luar wates. Lain deui bentuk kakuciwaan, justru ngamukna ngajurus kana tindak laku kajahatan, brutal, telenges, kejem, jeung teu boga rasa kamanusaan. Pikeun jawara aliran hideung mah utamana jawara-jawara anu boga kasang tukang karaman, anu pernah jadi rampog, anu pernah jadi bajing luncat. Kakacauan eta teh ngadon dimangpaatkeun pikeun ngerid, ngokod, nyokot harta banda urang Pilemburan saloba-lobana. Perhiasan dikerid, duit dibawa, beas dipanggul, ingon-ingon digusur, dipaling sakabeh. Teu kaliwat ngalajur hawa nafsu oge, aya para wanoja anu ngalora, aya randa anu bengsrat ditarumpakan. Hampir genep 10% padumukan warga anu aya di Panjalu meh alancur kariruhak sesa-sesa kabeulem. Teuing soal korban nyawa mah masih can ka itu. Pokona anu kira ngahalangan ku para jawara aliran hidung kabeh ditindak, ditandasa, malahan ditelasan jiwana harita kene. Sedengkeun di tapal wates Panjalu katempo aya 20 urang jawara keur ngalakukeun tindak kakejemanana. Nu sawareh ngagalaksak ka jero-jero imah. Sawarehna deui keur panggunyang-gunyang nyered parawan. Sawareh deui keur nyiksa urang Pilemburan anu hartana embung dicokot. Bungan we Sunda makalangan bet dieureunkeun nya nu jadi gantina wayana we Panjalu diacak-acak ku aing. Celengkeung saurang jawara bari ngagak-gak nulak cangke. Kang, itu aya wanoja geulis Kang euy, suur loba pabalatak bade diagihan moal Kang. Tawar jawara nu sejena. Nya sesakeun atuh euy. Piraku mojang-mojang rek dihakan ku marane kabeh. Dewek benta anu jangkung langkoyang hiji euy, rek diajul ku dewek. Nya atuh hayang nu model kumari Akang. Eta we nu rada lintuh resep, anu rada begang resep, anu montok komo dicolok. Nya siap Kang, siap. Gitu talajak jeung tindakan para jawara dina waktu harita. Eueuh seorang oge nu wani nyegah. Pan geus katempo urang lembur anu coba-coba ngahalangan oge di dinya keneh langsung dipergasa, ditandasa, ditelasan jiwana. Sedengkeun pihak rerehan Pajajaran anu aya di Panjalu posisina memang geus lemah.
turunan Pajajaran anu jago-jagona pan beak geus bari nasa ku si Banaspati. Jadi nyaksian kitu pikeun rerehan teu bisa kumaha timbang bisa ngurut dada. Sabot para jawara keur pada mahabu ngalakukeun tindakan. Curela celeng hus tuh cungkel. Aduh. Tilu urang jawara anu keur sibuk ngarangsadan wanoja jual ngajarungkal teu pupugu. Laju pada aruta getih, lebah tonggongna jebol parat tepi kana dada. Tekungsi kokosodan langsung ngulahek binasa sapada harita keneh. Halah, eta kunaon euy? Jol-jol ngajarungkal kitu euy. Enon euy. Nempo kejadian kitu, para jawara aliran hideung maloloho kaget. Teu gugur teu angin, teu puguh sababna. Tilu urang jawara anu rek ngarangsadan para wanoja geus ngajelepeng jadi bugang taya nyawaan. Nya euy, kunaon eta euy? Piraku aya nu nyerang ngabongoan euy. Cek jawara nu sejen beri luak liuk ka sakuling bungking eta patempatan. Para jawara nu sejen jol-jol daratang nanyakeun aya kajadian naon. Sanggeus nenjo tilu urang jawara anu jadi layon kabeh harat reret ka sakuriling. Yakin pasti aya jalma sejen anu ngirimkeun serangan bongohan. Itu geuningan euy. Itu tuh si Tergos si hideung babaturan ki pacat euy itu jalma tuh. Corowok seorang jawara bari nunjukkeun curugna ka beh wetan. Di beh wetan memang nya di balik kebekna haseup hideung ngacegak seorang jalma anu make Tergos. Moal saha deui nyaeta Bajing Sudraji anu ngakukeun ka para warga mah salaku Ki Jalak Harupan. Nya geuning euy, eta pisan mangklukna anu geus ngacaukeun Sundama kalangan teh ku Calangiwat Raden Surya euy, eta mangklukna euy. Ceuk saurang jawara deui. Bener eta jalmana euy. Kabeneran atuh euy mangklukna di dieu. Hayu urang keprak, urang podaran sakalian. Yakin anu ngabongohan dieu teh manehna pisan jigana euy. Hayu euy, urang cerek kusaraya cerek der. Hayu der. Meh kompak kabeh para jawara aliran hideung jelung-jeleng muru ka arah Bajing Sudraji. Malah langsung ningkeran. Kabehna aya meureun kana 17 urang jawara moyan ku pangalaman tur luhur ajen pangartina lumayan. Curela culung. Nempo 17 jawara anu pating rajleng. Bajing Sudraji teu nolih sama sakali. Sikapna tenang, teu taki-taki, teu sayaga, teu ngabagi pangreret, ngadon neuteup ka Jomantara di barung ku ngarahuh humandeuar. Terus hideung. Ngaran sia teh Ki Jalak Harupat lain. Tanya saurang jawara anu lumayan kolot. Cek Bajing Sudraji ngadon ngahem hungkul. Terus sia naon maksudna ngacaukeun Sundama kalangan ku jalan ngiwat Raden Surya? Naon maksudna? Tanya saurang jawara deui. Jujur, kuring teu rumasa ngalakukeun naon anu ku anjeun dituduhkeun. Kuring teu nyulik Raden Surya. Cuy. Tong sok nganggeles ya kunyuk. Geus pugus ya loba saksina, loba buktina yen ilaing pisan anu make Tergos hideung anu geus ngiwat Raden Surya. Kuring siap disumpah irahawai oge. Kuring memang teu rumasa. Memang kuring make Tergos hideung, tapi kuring teu pernah nyulik Raden Surya. Sabalikna tindakan aranjeun asa teu beda ti cucunguk karaman. Asa teu pantes nyanding sebutan jawara. Kalakuan teu nyatria, mergasa, nandasa, malahan mirusa para wanoja jiga karaman. Ceuk Bajing Sudraji keuna pisan carita anak kana mamarasna 17 urang jawara anu keur ningkarna. Itu gerak
ngadon malik-malikeun kitu geuning. Ye, dewek sakabe moal ujug-ujug kieu lamun lain gara-gara sia anu ngacaukeun Sunda Makalangan deuleu jala karubat. Lamun enjama aranjeun sakabeh kuciwa. Soal Sunda Makalangan lain kieu carana atuh. Lain cara ngaruksak warga Pilemburan. Ieu mah lain cara jawara, tapi cara jalema anu boga tabiat hina jiga sato. Edan kalah mamagahan sia pek geura bejakeun di mana Raden Suri ayeuna sia jala karubat. Ih, pan geus dibejaan ku kula tadi. Kula terumasa ngiwat Raden Surya. Kula siap diwedar sumpah ku sararea. Nyaan kudu dipodaran ieu jalma teh euy. Kanca kudu dirempung. Yang hareupan jalma kieu patut mah geus teu kudu ijen jajaten cara patutunggalan lah. Mending cerak we ku sararea kepraku kabehan metreh modar euy. Siap, setuju, siap, setuju. Walon para jawara kabeh pada singkir. Set. Kabeh pating sutset ngareng kenek pasang kuda-kuda saega tarung. War. Nalika 17 jawara pada ngalirkeun tanaga jerona. Ngadadak sakurling pungking eta tempat nebarkeun getaran hebat. Sabalikna Bajing Sudraji teu ieuh ngarobah sikap. Tetap rineh seperti tadi. Ngan bedana kiwari sakujur awak Bajing Sudraji geus nyamuratkeun aura kuat, geus nebarkeun hawa pangabaran saurang kasta Srengga atawa kasta jawara tanpa tanding zaman kiwari. Hal eta langsung kontan karasa ku 17 urang jawara anu ngepungna. Pangabaran Bajing Sudraji ngakulidag nyentak kana dada masing-masing. Kanca-kanca geus ulah diantepkeun deui. Serang. Celung. Aya kana 3 urang jawara nyerang panghareupna. Nyalebrut ngadiuskeun tenggelan-tenggelanana. Dilapis ku tanaga cero anu beda-beda watak. Aya anu nebarkeun hawa panas. Nya kitu oge aya anu nebarkeun hawa racun, aya oge anu ngabentuk cakaran maut. Bakat ku ngenes ku nempo tingkah rucahna para jawara golongan hideu. Bajing Sudraji geus teu asa-asa deui dina ngayonan eta para jawara. Langsung manehna ngahadirkeun jurus inti kanuraganana. Jurus Seba Kendran atawa Jebagendran. Anu mana eta jurus mangrupa jurus ciptaan dirina sorangan. Ieu jurus nitik kakuatanana tina lapisan hara alam. Sanajan gerakanana lambat, tapi mibanda tanaga sentak balik anu ngagulidag ratusan lapisan. Lir ratusan ombak sagara kakuatanana. Sieu jebret des sononton carijeuk. Datangna tilu serangan cukup dibadug ku sabelah taktakna Bajing Sudraji. Ngadadak tiluanana nyolonton kaleled mundur eleh tanaga pada maruringis pada ngalaikeun getih tina juru bibirna. Celacung sieu kau des aduh alah. Cikeneh tilu jawara nyolonton. Ayeuna geus aya 4 jawara sejen pada ngaraclang jika kakulung ku tanaga aheng teu katara. Sabalikna Bajing Sudraji terus tandang Makalangan ngabagi serbuan ka para jawara sejen. Isedan isran kuda-kudana papat pancer diiring kuliukan-liukan sapasang leungeun. Senajan lambat tapi sanggup nutup kacepetan serangan lawan-lawanna
Sesetiup jebret dua cengat keduk des des. Ada. Serbuan para jawara gabungan hiji oge eueuh nu dihindar. Kabeh dilawanan. Rek jenis tanaga jero naon bae oge ditakis ku Bajing Sudraji. Anu ngabalukarkeun satiap bantrokan adu takisan nyentakeun angin ke sagala arah. Tanu mimiti rabeng beuki kebek ngahalangan tetenjoan. Ieu mangrupakeun pamor tina jurus Jebagendran. Liukan leungeun Bajing Sudraji diiring ku sentakan angin kuat. Kalakai jeung dangdaunan nepi ka rabeng selaras jeung gerakan leungeun Bajing Sudraji. Para jawara angkiran anu geus ngaruksak ngababi buta mergasa jeung mirusa para warga Pilemburan. Kabeh anu keur adu tanding di Sunda Makalangan hiji lawan hiji kasaksian kumaha kalunganana. Pada mahir parigal pada ragot matak resep nenjona. Tapi ari ngalawanan Bajing Sudraji mah sakitu kakuatan 17 urang jawara angkiran digabung jadi hiji. Tetep eueuh nanaonan. Padahal masing-masing jawara mibanda tanaga lapisan luhur jeung beda-beda jenis. Ngan tapi nalika tilu urang jawara ngabelesat rek ngayakeun panarajang susulan. Nah atuh ari ujug-ujug olo waktosna kabujeng seep wadia balad ATE official keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.